Guru teh mah ngurupakeun ilmu fardu ain. Nya fardu ain naon ai fardu ain? Fardu ain teh kasatiap kudu. Punten. Kasatiap jalmi anu balik sarta boga akal disebutkeun mukalaf kudu apal. Teu meunang teu lamun urang teu apal teh doraka we. Kudu apalna. Tah salah saeus ilmu anu wajib urang kudu apal teh nyaeta ilmu bab wudu. Nah, itu nya bab wudu, bab salat, tauhid eta paruna fardu ain. Kitu lamun teh mah baheula teu kaburu ngaji bab wudu, teu kaburu ngaji bab salat, ayeuna ge buru-buru we. Kitu ajikeun kitu nya. Tos salat. Tah ieu syarat sahna wudu teh sadayana aya 10. Kena weh urang ngalaksanakeun wudu, kena weh jeung salat jeung syarat-syarat anu 10 maka wudu urang bener, maka wudu urang sah. Dina nalika urang wuduna geus sah, geur teh ngalaksanakeun salat, bari salatna kena jeung syarat rukunna, salatna ge bakal membawa kabahagiaan pikeun jalma anu ngalaksanakeun salat bakal diburuhan ku Allah Subhanahu wa taala kalayan buruh anu sesuai jeung kahayang urang. Kitu nya. Bisi ieu mah bisi dibahas dieu teh kitu nya, bisi aya kretek dina hate urang teh salat mah osok wudu tara kaliwat kitu. Nah tapi asa kieu wae, asa ulah manfaat, asa ulah dampak positifna, tah kitu nya, asa ulah dampak positifna salat di budak nepikeun ka ayeuna geus kolot kitu nya, asa kieu wae kitu nya rarasaan teh. Nah kitu kitu Allah anu teu ningali ka urang, atawa nabi Allah anu teu nyaha ka urang, atawa nabi kumaha, tah dibahas boah isi salat urang teu kena, atawa nabi isi wudu urang teu kena jeung pelaturanana kitu. Tos kuy deui syarat sahna ngalaksanakeun wudu teh aya 10. Tah awas kudu apal, misukan tanya sesi tanya jawab nya, tanya hiji apa siap ya bentaro ya mau mau kalah lagi mah so apa siap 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 aja lu buka iman kita nyadekan kopi nyadekan kopi ternyata kita masih nunutan ngajinya tengah nunutan gitu nya, so kita baru ngalah kopi nya, so biji nah syarat sah nawudu teh ayat 10 mana gera al islamu wa tamyizu ari anu namareka hijina tina syarat sahna wudu anu 10 teh wudu Islam. Nya Islam. Islam heula nya. Hartosna naha Islam, nama Islam tilu budak sapertikeun urang kana Islam turunan atanapi Islamna nama Islam anyar-anyaran. Kitu baheulana mah kafir aya geus pakokolot asup Islam. Sapertoskeun si Ici panggobana jaman kiwari alhamdulillah. Tah eta mah. Nah, jadi syarat sahna wudu teh hiji kudu Islam. Mafhumana na berarti teu sah wuduna di mana-mana dilakukeun kitu ku jalma anu non Islam. Nya naha erek anu ku Kristen atanapi ku Katolik jeung sajabi-sajabina nu nami-namina lain Islam teu sah ngalaksanakeun wudu. Anak nalika besar kibusi mereka-mereka anu non Islam tidak boleh melakukan hal-hal perkara anu meunang dilakukan ku jalma anu boga wudu. Nya seperti sekedana sholat cek sinci teh Islam teu manehanna teh nya asup Islam heula teu ujug-ujug wudu we langsung ngilu sholat atuh teu sah sholatna ge da sarua. Nya atanapi sinci naon kitu wudu geus wudu nyabak Al-Qur'an atuh teu doraka atau eta menambahan kadorakaan gitu nya gitu. Tah eta syarat sah wudu teh anu namareka hijina nya eta Islam. Teu sah ayeuna wuduna ti jalma kafir gitu, tegasna ti jalma anu luar daripada Islam. Naon wae ngaranana malah rupa-rupa jalma kieu nya. Wasani atam izu wasani sarang ari anu namareka dua na tina syarat sah na wudu teh nya eta kudu tamyiz. Jalma anu ngalaksanakeun jalma anu migawe wuduna teh kudu tamyiz. Nya tamyiz di dina bahasa lain mukalaf tawon. Nya dina bahasa agama teh aya tamyiz aya mukalaf. Ari tak mukalaf naon? Ari mukalaf mah nyaeta jalma
boga jalma dewasa bari jeung boga akal, eta nu kalap. Sapertoskeun jalma geus balek bari jeung boga akal, eta nu kalap. Ari tami mah nya eta jalma rek awewe rek lalaki atawa pilain awewe lain lalaki panahna. Jeung kiwari mah lain awewe lain lalaki naon disebut dina teh. Malawadi lamun jeung Jawa mah nya lamun bahasa urang mah meureun banci gitu nya. Jalmi disebutkeun lalaki. Da sesuai aja tawal gede. Itu disebutkeun awewe. Dalikos akhirnya gitu yang disebutkan banci teh atau tapi hunsa mencek bahasa dina agama nanana itu jelas teh itu berupa ayah lalaki ayah awewe ayah lain lalaki lain awewe tapi rupanya jelas mah tamizmanya itu tamizmah setiap tiap jami rek lalaki rek awewe rek hunsa itu anu geus bisa ngabedakeun mana pahit mana amis, geus bisa ngabedakeun mana beureum mana hideung, geus bisa ngabedakeun mana bersih mana teu bersih. Nah, kaditutna ceuk sapaling ulama mah nyaeta jalma tamiz teh jalmi anu geus bisa susuci sorangan. Omeh geus bisa omeh sorangan. Kitunya atan pisan geus bisa pisan sorangan tuan geus bisa tuan sorangan tah nu kitu disebutkeun tamiz mah nya berarti tamiz mah teu diukur ku umur nya teu diukur ku umur kitu sugan umurna teh geus 7 taun bisa disebutkeun tah teu bisa daya kalana jalma geus 8 taun hirupna can mandiri make baju can bisa dibaju itunya make calana can bisa dicalana gitunya. Aina hayang tua puluh dihuapan wae, hayang omeh puluh diomehan wae. Nah itu sok sana aja punggul nanggu 10 tahun atau nanti nanggu 11 tahun acan tami jika tahu gitu. Tapi ayah kan sebagian jalmi kumu baru dang aina mah kepala liter gitunya umur di bawah 5 tahun wae gus mandiri maning gus bisa sorangan bahkan gus umum dimandian teh gitunya. Ayeuna itu ini geus apa kitu cacawang geus bisa sorangan wudu geus bisa sorangan tah sok sanajan jar umurna di bawah 5 tahun atawa lebih karek 5 tahun mun kitu disebutkeun tamiz. Tah terus berarti sah jalma wuduna wuduna jalma anu geus tamiz sok sanajan budak keneh. Penting mah tamiz we kudu diaturna nya. Engke beda jeung anu diatur dina bab salat, kawajiban salat. Kawajiban salat, kawajiban ibadah anu wajib kitu eta mah kudu kakeunaan mukallaf, nya kudu mukallaf. Adapun luar dari mata mukallaf mah sok sanaos tos tamyiz eta can kakeunaan hukum wajib. Tah lamun dina bab wudu mah nu diatur teh tamyiz, nya tamyiz lamun ceuk bahasa kolot mana geus hideung. Nah, kitu nya. Hidang atau napi non cuk kasarna nama cedok geus cedok teh kitu budak cedok teh budak geus mandiri budak lamun di non kitu dibaju geus bisa sorangan tuan geus bisa sorangan tah jadi sah wudu na budak anu geus tamiz komo ari urang sekolah keureunnya geus kumisan bahkan geus naon kitu kumisan geus pacaruh lanjut geus barupa barang kumisan ieu. Terus, jadi anu nomor kedua syarat sah nak ngalaksanakeun wudu teh di mana-mana wudu dilakukeun dipigawe ku jalma-jalmi anu geus tamiz. Wasalisu sareng ari anu nomor katilu natina syarat sahna wudu teh anikau wudu bersih anil haidi wan nifasi tina haid sinareng tina nifas. Syarat sah nangalaksanakeun wudu teh di mana-mana dipigawe ku jalmi-jalmi anu teu haid leuh anu nuju teu haid anu nuju teu nipas nya ku jalmi-jalmi anu normal mahumanana berarti teu sah wuduna awewe anu geur haid teu sah wuduna awewe anu geur nipas geuna aturan haid jeung nipas mah sapan apal sareanna geuna mah nipas ayeuna gitunya kita kurang saulat sali itu ya kebahasnya.
dari searah apa ieu tah. Jadi teu sah wuduna di mana-mana di pigawe ku murang aku jalmi ku istri anu di palangan atawa ku istri anu menuju pas, bahkan di mana-mana seorang istri anu menuju palangan maksakeun teu kuat hayang wudu. Itu kan sok teu kuat ari geus biasa mah. Ya teh kerhet tapi geus teu kuat hayang wudu, ah laksana wudu we kumaha tah? Nya jaba teu sah jaba doraka. Teu sah jaba doraka. Nya teu sah doraka teu burung. Nah, manawi kalarasan kerma kungkong kumu ayun usul tiris dikeresakan di kenang gitu keluar darah air aduh kenawe pak uramanya tuh ternyata gitu ya atau pak uramanya asa acannya eta sok asa acan hayang wudu teu kuat wudu sok kitu tah acan acan eta udah mau ngasilnya tinggal lama tah tos lah. Syarat sah na wudu anu nomor katilu teh nyata kedah bersih tina darah haid sedarang tina darah nipas, tegasna wudu teu sah dipigawe dilakukeun ku istri anu nuju haid ku istri anu nuju nipas. Jadi ar-rabi'u wa rabi'u sareng ari anu nomor kaopatna an-niqa'u amma yamna'u usulal ma'i ilal basarati. Kedah bersih tina sakabeh perkara-perkara, tina perkara-perkara anu matak ngahalangan tepi na cai kana kulit. Nah ini masih kurangnya kurang akur. Syarat sah na wudu anu nomor kaopate dina waktos urang ngalaksanakeun wudu kade dina anggota wudu. Mana anggota wudu teh? Kawitan, rarai, teras, kedua tangan, teras kaki. Nah, itu anggota-anggota wudu eta kade aya hiji perkara anu nempel anu matak ngahalangan kana tembus na cai kana kulit. Itu sapertoskeun mana? Dicontohan di dieu mah sapertoskeun kasamin atanapi kadah nin mutajamidin sapertoskeun aya non itu malam kanan lilin. Nah ayah lilin napal dina kuku urang ger urang teh ngalaksanakeun wudu teu dilaan tah si lilinana teh napal we dina kuku tah teu sah nya teu sah tah wuduna atanapi aya minyak anu ngadagleg nya ngadagleg dina panangan urang teh langsung teu dikumaha heula teu dibersihanna lah samemeh wudu sehingga geus beres wudu teh ada dagleg na si minyak teh masih kene aya tah teu sah wuduna anu samodel kitu. Nya teu sah wudu dina nalika anggota wudu kahalangan ku perkara-perkara naon wae. Nya tah ayeuna saperti cet. Nya datna cet. Nya cet tah kira-kira eta cet mata ngahalangan kana tembusna cai kana kulit teu sah ta wuduna. Atau nabi lamun ayeuna di istri di naon di kitek tah kade tah kitek teh nya kitek teh kurarasaan eta mah bener sareng pacar nya kapan aya nu naon kitu nya kompet daulkeun naon bedana cenah kitek jeung pacar beda ari konengna pacar mah eta mah asar nya asarna tapakna tapak da ari jentulna pacar mah geus hilang kapan sok dibasuhnya wasu aina mesti pacaran da sinana ramlong gitu kan tak upami keur namlong gitu mah urang wudu dah kahalangan si cai ku tamlongna pacar eta teu sah memang tapi lamun namlongna eta dihilangkeun diwasu langsung aya tapak koneng nah eta mah teu sah diwasu teh eta mah tapak pacar nya lain pacar lain datna pacar ari kitek naon cing ari kitek mah datna cing chat sana itu tuh, aku kira kata chat sih kan katanya chat, so coba tembus mual tak kira-kira cai karena kuku kurang wudu, so enaman, di si anu pernah dikitek atau napi ayam mau dikitek kurang rara urinan lagi dikitek teh, itunya atau napi ari hayang-hayang teh betina non isu-isu dikitek erek selang mohon dikerik, menang ari gitu mah.
Itunya anu pertimbangan kayak dina waktu erek ngalaksanakeun lain ulah dikitekna meunang. Dikitek mah nganjasi diri mah meunang. Nah, kayak dina waktu praktek wudu si apal gitu sangkana sangkan wudu urang nasa. Itu sabab eta aya hiji benda anu matak ngahalangan kana tembusna kulit kana kuku atawa tembusna cai kana kitu kulit nya. Tah kitu daglegna cer, daglegna pacar, pacar ge ari ngadaglegna keneh mah teu sah tamatak mah ari tetepi nya. Tetepi tembusna cai kana kulit mata kitu nya. Urang rata-rata sarana gaya anu cer nama cer cer hideung. Ku nana teh ya jadi itu ayam nang saminggu segera teh sekalaman gitu nyat ngomong sorangan aku mau dulu aja lama gitu biasanya eta di tanah ditinggal tinggal teh gitu dah hari kita mah tapi nggak walau malam beren eta mah sih ya mah ilmu pamali arti gitu adapun beren bisa aya pendapat orang lain anu nyebutkeun meunang dalil aja ya sok gitu nah beda sih pendapat abdi mah itu nya teu sah nya kitek matak ngajadikeun ngah teu sah keunana kana wuduna seseorang sabab kitek ceuk abdi iman kitu nya ceuk ilmu pamangih abdi adapun batur aya nu pamangih dalina leuwih gede tina kitab anu ceuk aya keteranganna nya sok kitu nya ngan ieu mah pamangih kitu abdi pamanten kamu perkawis kitek eta mangrupakeun salah sawios perkara-perkara anu matak ngahalangan kana tembus nasi cai kana kulit. Tosa kali ini simpulkeun we, jadi anu nomor kaopat syarat sah na ngalaksanakeun wudu teh nyata kedah bersih kedah tina perkara-perkara anu matak ngahalangan tembus nasi cai kana kulit. Wal khotasu para jamaah di pamusan sadayana tangkeun pamusan anggar pamusan urang pamusan nah bisa dina gurunya. Gitu ya untuk masyarakat yang bersangkakan mudah-mudahan diturunkan dan dibunyikan sehingga terlalu berkawaran sehari-hari panggilan saya yang akan dicoba Allah subhanahu wa ta'ala awal apa pentingnya mutlak dengan kapodohan diri pribadi mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menghapurkan orang sehari-hari.